rangka tahadis binikmah selamat ngadahukeun anu janten putra putrina serta alhamdulillah kalau ngagunakeun cara-cara anu teu mempar dina katangtuan Al-Qur'an kadup As-Sunnah upami orang merhatoskeun dina saperkara tasyakur binikmat ieu teh mangrupi dua kalimat atau dua kata anu sakapeung ku urang sok diucapkeun mari teu mustahil sering kadang ku urang dina ceramah-ceramah anu aya beberapa tali jeung ceramah kana kaagamaan tasyakur binikmah dina kalimah asyukru asyukru dina hartos isti'amalu mawahib wani'ami bima uhibati asli anu disebut syukur teh nyaita isti'amalu mawahibi ngagunakeun sarupaning anugerah-anugerah Allah wa ni'ami serta ni'mat-ni'mat Allah luyu jin anu dipikridoku Allah subhanahu wa ta'ala ia anu disebut syukur serta jalmi anu syukur jumlahna saketik kualiran min ibadiyya syukur asa ukur saketik jalma-jalma anu syukur di zaman Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ayah syahabat anu ngadu'a bagian Ka'bah kalawan ngagunakeun doa anu aneh Allahumma ij'alni min al-qalil ya Allah ya Rabbi jadikeun abdi jalmi ti golongan anu sakedik ye doa rada aneh Allahumma ij'alni min al-qalil ya Allah ya Rabbi jadikan abdi di kalangan jalmi anu saketik hal ieu kada nuhun ku syahabat Abu bin Yasar radhiyallahu anhu serta dilaporkeun ka Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anu harita jadi Khalifah atau Nabi Jantan Amirul Mu'minin ayat doa aneh minta dijadikan kelompok golongan anu saeutik padahal batur mah ngabukaan karep jadi golongan anu loba Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu langsung manggil eta syahabat serta tumaros naun anu dimaksud ku eta doa Allahumma ij'alni min al-qalil maka eta syahabat ngawalara ya amirul mu'minin nah Andika tara maca Quran
Rehna dina Quran ditegaskeun qalil dan min ibadiy syakur. Ngan saukur saeutik jalma-jalma anu syukur. Jadi tetela. Jadi jalma anu syukur ka Allah Subhanahu wa taala teh teu gampang. Diplukeun perjuangan jihad anu kacida kuat. Diplukeun keyakinan akidah anu kukuh tur tangguh. Serta diplukeun keikhlasan menyampak dina diri pikeun ngalaksanakeun perintah Allah Subhanahu wa taala. Ieu pamiku urang ditinggal dina kitab Subul Salam. Nah kitu di dina kitab-kitab fikih al-sanes diterangkeun rehna anu disebut walimatul urus mah pesta atanapi karyaan di mana sabana eta panganten geus dukhul. Ngan di urang mah memang geus jadi hiji istilah. Rehna walimatul urus teh nisbah kana pernikahan. Ieu hal anu kedah dirempengkeun margi istilah-istilah Islam tos seueur anu mempar tina arti asal. Tegasna balik deui kana masalah syukur tadi. Urang sadayana wajib pikeun syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Ngan moal bisa ku urang dilaksana